Ya kumaha atuh solusina pada dieu? Da di dieu hese gas cenah di lembur. Kumaha ieu? Loba oknum. Enggak bulan puasa kieu bae. Rek ditaekeun taekeun sekali. Nu penting ayanya. Heuh kumaha tuh? Heuh kumaha tuh? Ieu mah wae. Oh, Aing teh hese aing hese gas cenah Pak Dedi euy. Dapur ka zaman baheula di ku suluh. Bupati nu marijina nu rek pemasukan mah nya seorang bupati teu apal lah. Ah, aing kumaha ieu euy. Jadi ieu meureun ka hareup mah hayang boga domba sorangan. Loba ieu na di urang. Urang mah loba anu nyedepna. Dieuwekeun. Aya wae. Teu nyaeun peda mah cek aing taekeun taekeun. Pasti dibeli. 30.000 ge dibeli ku urang Da butuh geus biasa. Sama di Maeken tuh, sabaraha ieu 27 dibeli.